Bismillahirrahmanirrahim. Dauh Allah yastakhifuna minan nasi wa la yastakhifuna minallah wa huwa ma'ahum. Aya kelompok manusia yaglibu alaihim suhudul khalqi watasan watasonu'i lahum wa mahabbatu hamdahum wa karohiyatu dhammahum ayat kelompok manusia anu leuwih memilih sieun keneh ku makhluk teu sieun ku Allah. Sieun turun martabat di antara babaturan. Sieun turun martabat rekan sejawat. Sieun turun martabat hareupeun babaturan, hareupeun sobat. Munggoreng jeng nubenghar sieun koret. Munggoreng hareupeun anu kawasa sieun teu boga wibawa. Munggoreng jeng anu agung manusa nu diluhung-luhung sieun kabawa turun martabat. Sehingga hirup melayani harapan kepada manusia. Teu aya kontrol halal, teu aya kontrol haram. Teinget kana aturan, teinget kana papagon agama. Poho kana papatah, poho kana nasehat, teinget kana hukum, teapal halal, teapal haram. Nu penting nyumponan sahabat, nyumponan babaturan, nyumponan papada manusia, sabab sieun turun martabat dihareupeun manusia. Taeta paduli babaturan salah, kajen aing bilu salah. Ujelema dititah maksiat, jalan maksiat dilakukan. Kerusum ngalawan kainung bapak, panghulana ngadongeng bari bangga aing nunganya nyeri indung bapak. Jadi dirinya menjadi melayani kahayang kepada manusia. Naon buktina
teu apal haram, teu apal halal, teu apal goreng, ceuk agama. Rek bener, rek teu bener, rek akur, rek teu akur, pisurgaeun, pinarakaeun dibabad kabeh. Sabab lamun teu dilakukeun, sok sieun eta jelema goreng atawa urang turun martabat hareupeun jelema. Biasana anu miskin mung turun martabat hareupeun beunghar. Biasana bawahan mung hareupeun martabat turun hareupeun atasan. Kitu deui atasan mung turun martabat hareupeun bawahan. Pejabat mung katempo bejat. Nah, maka nu dipenta dina dirina ngepikang aduana ge ka Allah teh. Gusti abdi mah hayang dijaga ulah nepikakeun boga laku anu mata kanyeri jelema eta. Pangjagakeun abdi ulah dibolekerkeun abdi. Kasalahan abdi ulah diebrehkeun. Kagorengan abdi ulah ditemrakeun. Pindingan abdi, jaga abdi, ulah nepikakeun ti soledad laku lampah matak turun martabat hareupeun jelema. Tah eta jelema nu kitu di akhirat digiringkeun ka jalan ka surga perlahan. Semakin lila semakin deket, makin lila makin deket. Pada akhirna breh katingali sawarga. Wa na'imuha jeung nikmat-nikmatna surga. Dahareun buah-buahan inumeun. Nu teu aya bandinganan. Bahkan aroma surga kaambe kumanehanan. Senyum bahagia merona di mana-mana. Bungah nu teu hinggana. Rasa diri narek dihabuskeun ka surga. Tiba-tiba hidung ageroan. Hai. Balik deui. Eta lain tempat jang maneh. Balik deui. Cimata teu katahan, kasedih anu teu bisa ditahan, kanyeri anu leuwih-leuwih. Tinggal salengkah deui abus ka sawarga, geus demrak sagala katingali, sagala kaameu. Balik deui pinuhu kasedihan. Balik deui lain yang maneh eta surga lain. Di kamaran enak ngobrol. Ya Rabbana lau adkhaltana an-nar qabla an taraina ma araitana min sawabika wa ma adta fiha li awliyaik kana ahwanu alaina. Istiatu tak kira-kira kana rakakeun mah tu kunaon maka ditinggalikeun heula ka surga. Kunaon make diambeukeun heula aroma surga gebruskeun we tadi atuh ka neraka. Ulah kalakeun ditinggalikeun heula. Ala zalika aradtu bikum kuntum idza khalatum
iya mah ngahajak dikitukeun teh supaya leuwih hina sia teh. Sabab kalakuan di alam dunia na condong keneh ka jelema daripada ka Allah. Wa ajlaltum nas walam tajalluni. Ari ka manusa maneh sok ngagung-ngagung. Mun embung katempo kasalahan ku jelema menta ka aing ge hayang ditutupan salah jelema. Tapi ka aing sia teu ngagungkeun. Wa rukuntum ilan nas walam tarkanu ilayya. Ari ka jelema menikah serah bongkokan, ari ka aing kalah nonggongan. Dipanggil ku nu beunghar pakaian panghadena, dipanggil ku Allah pakaian saayana. Dipanggil ku pejabat, sagala dipake, dipanggil jang akhirat saaya-aya. Tangah aja ladang siak itu. Fal yauma adzikum alim. Tah ayeuna pisan asaan ku maneh perihna siksa ladang maneh nepi ka amprok jeung kami ye nepi ka hayang dijaga ulah diebrehkeun ka aeban di hareupeun manusa. Katingali ini jelema we Allah mah teu ka idrak. Padahal dunia jelema jeung eusina teh da eueuh. Eueuh. Ngan pedah dirasakeun nepi ka asa aya. Digala lajo sinetron. Sinetron keur meunang pilara nu boga lalakonna milu ceurik. Nu boga lalakonna keur gagah nepi ka milu seuri. Tamat teh filmna jeung seurikeun naon tadi, jeung ceurikan naon tadi, ding eueuh nu dijeung ceurikanan teh. Gening eueuh aduh dipikasri teh. Bahkan di alus-alus ayeuna aya tilu dimensi, aya opat dimensi. Supaya leuwih karasa pimilueun jeung anu ditempo. Mula lajo ningali ayah cai ngeceret asa nepi ka urang. Lamun keur tumpak mobil asap urang milu. Bahkan ditambahan korsina dioyag-oyag. Lamun keur ngapung ka luhur korsina dioyagkeun asap milu ngapung ka luhur. Rag-rag kahanap korsina diusikeun beuki asa ari tamat teh ning eueuh naon-naon da eueuh hakikatna mah ubabari we urang keur tengah poe di lapang dina sawah dina lulana jauh katempona sok aya api-api ngaranna teh. Api-api teh siga seuneu. Kolay nyai siga tungtung seuneu. Lamun di tengah sawah ketingali sawah siga keur kaduruk. Eta teh lamun disampeurkeun mah eueuh seuneu yeuh ngan api-api ngaranna geuna bobohongan.
di dunia na jadi hina, di akhirat leuwih dihinakeun. Tapi sakelompok deui adalah manusia nu memilih sieun ku Allah daripada ku manusia. Maka selalu melayani nanti Allah nu dilayani. Paduli teuing goreng jeng babaturan daripada kudu maksiat. Kajen teuing teu dibere kudu beunghar daripada teu dibere ku Allah. Kajen teuing kumaha moal milih kana hayangna manusia, tapi sekelompok manusia leuwih mandang kana aturan-aturan Allah anu aya. Leuwih tegas haram, leuwih tegas halal, leuwih tegas kudu, leuwih tegas ulah ceuk Allah. Teu mandang manusia, rek kitu rek kieu kumakrep teuing manusia. Nah lamun etak manehanana teu dilayanan ku urang, arek jadi keheleun kitu ka urang, arek kitu nya aheunana pedah nyaah urang lain. Kitu lamun nyaahanana ka urang ku pedah urang. Allah wae tama anu mere nyaah ka manehan lasna nyaahkeun ka urang. Da waktuna Allah nyieun sina keuheuleun mah mesing kumaha-kumaha ge keuheuleun we ka urang. Jalma sarua panona dua, sarua irungna, sarua buukna, sarua aya leungeunan, aya sukuan, hirup manehan maneh urang ogenan anger we teu kabeh aya sebagian anu leuwih hate merhatikeun pedah naon teuing teuing pedah naon Allah we eta mah nu mere. Tah kelompok nu kadua mah memilih Allah. Karep teh teuing kumaha, selama manehanana hade kuring hade, tapi lamun geus ngajak goreng eureun kuring mah moal milu goreng jeung maneh. Cenah maneh jadi goreng ka aing daripada aing goreng ku Allah. Tah eta jalma nu kitu sabalikna. Bahkan anu selalu memilih Allah, anu merhijikeun perintah-perintah Allah, di dunia na bakal diagungkeun ku Allah di hareupeun manusia deui. Nu tadi mah jadi hamba na manusia, nu ayeuna mah jadi raja na manusia. Nu sieun martabat turun di hareupeun manusia pasti jadi hamba na manusia. Tapi anu buleud ludeung ninggalkeun manusia ku pedah milih Allah, maka eta manusia bakal jadi raja na manusia di dunia. Kumaha caraana? Cara Allah we teu kudu kaharti ku urang. Di akhiratna moal menang gunjang ganjing kacape jiga dusejen, bahkan asup ka sawarga tanpa dihisab ku Allah Subhanahu wa taala. Batak jalma anu kitu mah nyuhunkeun ka Allah na ogenan beda.
nyuhunkeun ka Allah lain hayang ditutupan kaaiban hareupeun manusia, lain hayang ditutupan kagorengan antara manusia, tapi nyuhunkeun ka Allah, ya Allah jaga iman abdi ulah nepikakeun musyrik kadampal Gusti. Ya Allah jaga keikhlasan abdi ulah lebih kasirik kopi dina ibadahna abdi. Ya Allah jaga letah abdi ulah lebih ka maksiat. Ya Allah jaga indra abdi ulah lebih kana maksiat. Ya Allah jaga hati abdi ulah ujubria jeng takabur. Ya Allah jaga abdi ulah lebih ka jadi jalma anu tukang poho kadampal Gusti. Jaga abdi dohir batin ulah ti soledad kana kamaksiatan, eta nu dipenta nage ka Allah kumanehanna. Matak Sur Ibnu Athaillah asatru ala kismaini satrun anil maksiat wa satrun fiha fal amatu yatlubuna minallahi ta'ala asatru fiha khosyatan sukuto martabatihim indal khalki wal khasatu yatlubuna minallah asatru anha khosyatan khosyata sukutihim minan nadril malikil haqqi. Jadi jalma saur Allah ayat 2 ayat anu mung kapangih kagorengan turun martabat hareupeun jelema di dunia na bakal jadi hambana, di akhirat disiksa bari ditembokkeun heula ka sawarga. Tapi jalma nu milih ka Allah di dunia na bakal raja na manusia, jeung di akhiratna ku Allah bakal diabuskeun kana nikmat anu luar biasa. Tinggal urang boga kayakinan, tinggal urang boga kawani, wani ninggalkeun nu beunghar, wani ninggalkeun nu kawasa, wani ninggalkeun sabae ketika urang nolak mun manehanana nepi ka urang kudu antrub karena maksiat. Tah eta manusia anu berani. Lain ieu mah ngahaja bada mipaduduaan pikeun yeun kasalahan, ngahaja ngariung empat mata pikeun nyeun kamaksiatan. Naudzubillahi min dalik. Di dunia jadi hambana, di akhirat jadi ahli neraka bari leuwih peuri. Mudah-mudahan Allah meri hidayah taufik jeung hidayah ka urang sadaya.